Bismillahirrahmanirrahim. Paslun. Alamatul bulughi salasun. Ayeuna haja urang paslun ieu hiji pasal. Mertelakeun naon alamatul bulughi salasun. Mertelakeun ciri balik. Ciri balik. Panjelma teh aya balik, di mana jelema geus balik maka berarti geus kataklif ku hukum. Salat geus wajib, puasa geus wajib. Tak kudu nyaho ciri-cirina, aya ciri-cirina aya. Nu kumaha disebut ciri balik anu geus wajib diparentahkeun kana salatna, maka ciri balik eta aya tilu. Hiji tamamu khamsa asyarata sanatan. Di mana budak geus sampurna umur 15 tahun. Di mana geus umur 15 tahun bizakari wal unsa, rek lalaki rek awewe, maka eta budak geus kataklif hukum di hukuman geus balik. Salatna wajib, puasana wajib, sagala emah kaparduan anu diwajibkeun ka manusia maka geus wajib dilakonan ku eta jalma anu geus umur 15 tahun. Rek lalaki rek awewe. Nu kadua ciri balik teh 15 tahun kumaha? 15 tahun teh komariatan. Bangsa komariah. Ban ari bulan teh taun teh dua. Aya tahun komariah, aya tahun samsiah. Ari tahun komariah hitunganana berhitung daripada gerakan bulan. Eta disebut tahun hijriah. Ari tahun samsiah mah nyaeta tahun masehi. Ari tahun masehi berubahna 4 tahun sakali. 4 tahun sakali masehi. Tanggal Januari kitu wae kabeh udah berubah. Berubah nanti 4 tahun sakali na Februari 4 tahun sekali ayat tanggal 28. Anu satahun 2 tahun itu mah henteu 28 pukul 28. 4 tahun sekali 28. Tah berarti lamun aya jelema lahir tanggal 28 Februari. Maka berarti ulang tahunna eta mah 4 tahun sekali. Oh, 4 tahun sekali atuh. Ayeuna mah 28 Februari 2 tahun hareup 28 doang. Tahun hareupna 28 doang. Tahun hareupna 20 tahun hareup aya 28. Ari umurna umur mah tahun tambahan. Itu 4 tahun sekali nambah satahunna gitu. Ya, geus 4 tahun itu 1 tahun masih itu 1 tahun kene. Bapak ulang tahun kita sekali kene. Nah, eta bangsa samsiah. Lamun bangsa komariah eta mah hitungan bulan anu bisa berubah unggal bulan. Bisa berubah unggal bulan. Cara ngitungna aya ilmuna, ilmu palak ngaranna. Bisa make kitab Sulamun Niret, bisa make Takribul Mason, bisa make kitu ngaranna Sulusul Anwar, seueur kitab. Nah, anu di ari komariah beda-beda. Kita tanggal nanti begitu baik. Model puasa. Kadang puasana sarua, lebaranna beda. Kadang-kadang puasana beda, lebaranna sarua. Dengan di mana beda itu suka ribut. Loba anu ribut komo lamun bedana di lebaran. Ribut anu ieu mah Sabtu, nu ieu Minggu. Wah, ribut aya Minggu Sabtu. Nu Sabtu atau Minggu ieu. Leuheung anu ribut teh nu puasa. Kadang-kadang ribut itu puasa ente dari milu lebaran ribut sih tau. Hari lebaran ribut. Wah aing teu ka hati di mana dibatur gitu ke Minggu di lima ke Sabtu. Saya puasa ente goblok. Nah, bangsa komariah. Hiji disebut ciri balik di mana jelema geus usia 15 tahun. Nu kadua wal ihtilam. Naon ihtilam teh ngimpi enak. Ngimpi enak tuh ngimpi wik-wik. Tapi si wik-wik ieu mah nama atunya. Itu bahasa kita mah jima. Ngimpi jima. Eta teh biasa ngimpi jima teh keunana ka lalaki.
Ada kita mah fi zakari wal unsa. Di lalaki jeung di awe kan awe mah ada jarang ngimpi. Ada jarang ari lalaki mah sering. Nah, soalnya sering lagi bayar-bayar di hayang-hayang. Saja es. Oh, saja es di hayang-hayang dibayar, bayar di bawah nu anu geulis. Di hayang ada dibayangkeun nya. Bayangkeun. Dibayangkeun di hayang-hayang dulu langsung ngimpi jeung eta ngimpi. Aya, jampeun aya. Aya. Bulan nu pawe geulis hayang nu bawa impi hayang aya. Kumaha carana nyokot daun seureuh. Nyokot tahun seureuh, geus nyokot tahun seureuh, eta tahun seureuh tulisan bismillahirrahmanirrahim, hanapeuna titik, kemudian hanapeun bantal. Eta titik-titik kan mahalan sana. Mau di mejaan Pak Isep mah. Aya di mejaan eta mah. Mahal tahu penonton ketemu sono. Wal ikhtilaf di mana jelema geus mimpi jimat arek umur 15 tahun atau can umur 15 tahun di mana geus ngimpi eta jelema geus kaasupkeun balik. Sebab ngimpi jima penuntut 15 tahun. Karena 17 tahun ngimpi jima. Ngimpi jima na rek kalau asal ngimpi. Kan ulah ada paling sakit mah yang paling sakit mah. Ngimpi jima nu paling sakit jima itu keluar di heula. Aya. Masih pengalaman pas selesai. Lu katilu. Wa illam yakhrujil mani min zakat. Sanajan teu kaluar cai mani. Urang hees. Umur 13 tahun 14 tahun. Begitu hees ngimpi jima. Barang ngimpi jima teu nyampe kaluar, teu nyampe cerot-cerot. Nah, kumaha tak pakai itu punya balik sanajan teu keluar. Kalau udah kemarin lalu ka rumah. Lu katilu ciri balik teh al haidu bil unsa litis isinin. Ciri balik lu katilu nyeta head di awewe di mana geus umur 9 tahun. Awe tapi laki mah eueuh head, dia nonton bool di tukang kalau di balik kudu umur 8 tahun. Lamun keluar getih headna satu acan umur 9 tahun. Karena umur 8 tahun geus keluar getih. Karena eta mata can balik. Sebab syarat headna kudu geus umur 9 tahun. Di mana geus umur 9 tahun maka eta mah geus keluar we getih, maka eta mah geus kaasupkeun balik. Jadi ciri balik aya hiji sampuna 15 tahun, 2 ngimpi jima, 3 head pikeun awewe di mana geus umur 9 tahun. Eta kade salong hiji sampuna 12 matang. Sampuna 15 tahun sebelum. Wudhu eta umur. Maka wajib dah geus wajib. Caranya hojam pe wuduna geus wajib. Cara susucina nu bener geus wajib. Cara salatna nu bener geus wajib. Wajib. Dina susucina, cara susucina ajarkeun ti leutik. Lamun leutik mah belajar, lamun geus 15 terus paling geus belajar harus make. Atuna mah make jeung kitab cara susuci aya 2. Nyaeta cewok suci teh cewok di mana urang kieu cara asik head kieu eta kudu di kumah dibersihkeun. Cara ngabersihkeun 2, hiji meunang make cai, nu kadua meunang make batu. Make cai bisa atau make batu. Ngan batu pondasi. Batu pondasi selalu tuh. Lecet tuh kaluran. Baret aing gosok-gosok. Ulah. Make cai meunang ge make batu. Kumaha make batu? Paslun. Supaya terek kana bab salat. Urang tebutkeun. Lamun make batu suruh tu azair hajar sama dia.
syarat susuci make batu di mana cai aya maka make batu hukumahna ya cebok make batu lain make daun coba make daun kalau make daun ulah daun kieu daunna dua hiji daun pulus luka dua daun kering nah eta meunang ya gosokeun insyaallah hiji bersih luka dua eta mah bakal nyaeta ngagedean amin sabab apeul pakai batu ada 8 syarat hiji aya guna di salah satu jari di mana susuci make batu ya bapak sekarang susuci tos kieu di mana wae cai aya make batu syarat nu ka hiji batuna kudu tilu bare batuna tilu batuna tilu tah coel sekarang si ketu sih atawa menang batu na hiji tapi pojokna tilu batu na hiji boga pojok tilu ada kan asal salat ulah make batu pon dasi bohak mau bisa digawekeun atuh saya lecet hari lecet ku batu mah beda jeung lecet ku buduk lamun lecet ku gegara buduk mah eta mah kudu aya enak-enakan luka dua wayan kol malu luka dua kudu bersih tempatnya ya kudu bersih tempatnya teh ulah acak-acakan ka mana-mana tilu wa ala ya panajasu luka tilu di mana rek susuci make batu ulah nyampe si najisna kaburu garing sakeuna urang pup bahasa ieu mah pup lamun ceuk bahasa kedokteran PAB mun ceuk bahasa lemur mah bising mun bahasa leuweung modal pup di mana ngising cai daya rek susuci make batu maka ulah nyampe ka buru garing bahasa kita buru coel kalau dibuatkeun ya coel teh terus lanjut ke buru garing jadi walayat takila ulah nyampe najisna ngalih ka mana-mana jadi kudu puasa aja didinya keneh ulah nyampe ka mana-mana walaya alaya qaru dia ulah nyampe ka datangan najis anu anyar walaya jawizan sok tahu jeung lamun dina ngising mah make batu misalna ulah nyampe hampura lain-lain jorok emang iman bijagana kita ulah nyampe si goit tang nah bahasa Cina nama tang ulah nyampe kalau kelempit bujur ya ulah nyampe kalau lempit bujur soalnya kalau lempit bujur saya bersih ke dana tuh nah kudu dina posisi si koren keron salawe kene di nyata kalau salawe di dinya doa ulah nyampe ka mana-mana geus kana nyampe lempit maka teu bisa eta saya bersih kana kudu make cara walai teu bisa kumaha lamun dina hareup si kehen, mana si kehen? Ulah nyampe ngaliwat hasapah. Dan hasapah, tapan si kehen teh boga lalaki ya. Ya, sok aya ditungtungna eta nu aya batas tah. Anu ada ngajendolan teh. Bulan kita jual, eta disebutna hasapah atau lamun disebut kahajian disebutna. Nah, ulah nyampe ngaliwat eta. Lamun ciki nyampe ngaliwat eta. Da kali kalau cocok kena batangna ka dieu ye. Dia batangna ka dieu. Eta kumaha kieuna nya. Jadi kosna teh ngelai nama kieu teh. Tadi nama mancer, tuluy ngelai di kahanan kitu set. Lamun nya pengen lewat apa? Maka eta mah teu bisa make batu. Nya teu oke? Baru dipakai cai. Wala yusibuhu maun jeung ulah kabelaan ku cai.
lo kapihan ku cai lo kapihan cai mah geus cai terus wa antakunal ahjaru toyotan anu terakhir di mana rek suci make batu maka batuna kudu anu suci batuna kudu anu beres suci anu beres itu kita make batu lamun make cai lamun make cai kuring nampi ti guru kieu di mana ki padahal kieu nago ulah nangtung kieu teh geus ngusuk nangtung teh ngusuk yo lah kieu nangtung urang ke kieu nangtung aya bae mundur diasup we ai salah saya salah bae make gurunya ai keur kieu bae mundur ulah cara kieu kieu pae katinggalan teh nah mun cara kieu kieu katinggalan teh aing belum diatur lain kieu nagogna tah lain dilempengan kieu kesampeanana sabelah ka payun sabelah pengar kita gitu tah ya kieu na kieu baru doyong kan ka payun salib bukan geus kieu cer ulah dilempeng suku teh kitu tah ka payun kan salit sabelah arek nu kieu tanu kanan geus kitu terus tarik napas ala kejeunkeun enggak dehemkeun nah lain kitu dehemna eta dehem ka cewek ari kitu dehemna kieu cara dehemna kita dehemna kitu ya tarik napas nah kitu nya eta bakal keluar kabeh kan kada modal aja sabab lamun teh amat teu diheujeulkeun teu dikitukeun si kantong kemih teh katutup aya teu keluar kabeh jadi lamun posisi urang pipisna kos kitu rek cebokna kitu tah ya cebokna kitu urang angka seuting ada doyong baru di dehemkeun nah dehem kitu ya itu mah teu ngaruh benar tarik napas nah gitu latihan dan angka iman diajar dehem angka iman nago mau di kamar ada dia akhirnya pacan hadir di dalam maka gitu bakal bersih ya bisa jadi Roy nagog lagi aya ilmu atau aya ilmu nagog lagi komodi salah tak nagog lagi bae aya ilmu entah asal nagog bae dehem teh asal dehem bae pan dehem teh beda-beda meureun aya dehem anu ngagoda aya dehem ngagoda aya kamera itu dehem ngagoda aya dehem kode aya dehem kode mah tong salaki ka pamajikan kode lamun make cai gitu make cai eta mah arek dina kieu utamina dina adus lamun dina adus lamun bapak-bapak adus ya ge aya bagus karena ini dibejakeun sen-sen teh ayeuna lamun adus osok bapak-bapak osok mandi besar osoknya mandi wajib kalau mun anu tara itu tunggu pamajikan kamu ada urang mah boga teh berarti tara dibere pamajikan ada pemuda osok adus hah sering nah sami ada balik ke komunitas adus mah dina adus mah eta padieu si kehen eta ngeluarkeun mani henteu langsung keluar kabeh jadi aya anu katahan lamun urang teu nyaho ilmuna secara benar paurna aya nu katahan di jero teu keluar da paur menyumbat ngajagaan karena ciki teu keluar maka cara kitu ya karena kitu jadi na bapak adus kudu dibejakeun insyaallah panjang karena ieu nagog kieu terus gegeun dehemkeun nah dehemkeun kalan urang niat Allahumma thahhir qalbi minani bakib wa hasin farji minal itu risalah eta niat cebok gimana cebok kan kudu bacaan mah kayak curang kudu bacaan cebok teh bacaanana Allahumma thahhir qalbi minani bakib wa hasin farji minal pawahisi itu dia cebok teh
Allah matuhin kau minal nifaqi wa hasin farji minal hisi gitu lah. Beri nyanyi si Arya. Ayah. Nah, lamun dina tadi nanti biasa. Lamun dina adus, sabada urang ngumpah cebok langsung niat dirinya. Langsung niat. Nganiatna encan niat sakabeh awak. Aya niat pertama nawaitu rob al hadasil akbari an mahalil istinja. Osok tara. Hah? Asal karak kadenge aing mah. Tah, di mana urang geus cebok Allah matuhin qom di pagi wa hasin farjinal mawahis. Katalan tuh itu. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahis. Kira-kira kalau diulang-ulang ayeuna katalan mah? Hah? Insya Allah katalan ayeuna mah disebut bahwa deui gitu lah. Biasa we. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahisi. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahisi. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahisi. Allahumma ya Allah tahhir muga-muga ngabersihkeun Gusti qalbi kana hate kaula minan nifaqi tina sifat munafik wa hasin jeung muga ngajaga ngaraksa Gusti farji kana sikehen kaula minal fawahisi tina sakabeh kagorengan. Terus kabeh kagorengan kajemberan. Insyaallah dawam keun katalan. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahisi. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahisi. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahisi. Eta jampe di mana urang beristinja istilahna keur cecewok keur susuci keur bebersih dawamkeun insya Allah kecebok ke atas Pak. Hah? Ke atas katalah tacan gitu tacan jujur tacan gitu Mbak lagi talar mah ya. Nah, ya. Bisa Allah terus kata lain mah geus teu kaul nalar-nalar teh cenah mah aya asal ngaji gitu lah tah penting mah penting gaungkeun eta cara kieu di mana arek susuci arek bersih nagogna katingali tidak dinagog kuring katingali nya bapak-bapak katingali eta dawamkeun amalkeun di mana kieu nagog kita tuh nagog biasa tuli di mana rek suci tarik lima biasana sok kiri ke hareup angkat ke sabelah nah tarik goyongkeun saeutik tarik napas dehemkeun kumaha dehemna bener ya lain dehem ya, lamun aya jelema keur kieu dehem dehemna kitu eta kayana teh geus. Rasana dehemna kitu meureun. Mane kita tanahna dehem doang kitu. Mah ceuk guru dehemna lain sabab dehemna teh anu bisa mere dorongan. Mere tekanan ka handap. Lamun dehem kitu teh mere tekanan ka handap. Terus kieu. Rasa balik esok keluar baturna.
Ya, keluar baturna. Kan baturna di baturna gimana itu. Kalau baturna ngisi kan pasti ki. Hari ki belum tentu ngisi, yang paling itu doang lah. Baiklah, masalah susuci. Mudah-mudahan manfaat kanggo sadayana bisa diamalkeun dina kahirupan sapopoe sabab urang teh moal waka wudu, urang teh moal waka salat, sehingga kudu bersih heula, kudu suci heula. Ya, lamun urang mabawa najis mah atuh salat urang moal sah. Salat moal sah moal diterima ku Gusti Allah. Tapi anu urangna sanajan salatna urang teu pati bagus, ilmuna urang teu pati bisa, tapi daek ngaji. Maka perhitunganna lain deui. Dibandingkeun jelema salatna teu pati bagus tapi tara daek ngaji, maka eta mah hitungan lain deui. Ari anu sok daek ngaji hitunganna kalebetkeun kana jalma belajar. Ari jalma belajar keur benerna wajar dan diajar, keur salah ge wajar sabab jalma keur diajar. Makana urang ulah eureun-eureun ngaji sabab lumasa salat urang ibadah urang mah can tepan kana ilmuna anu bener supaya ngaji urang ieu ngajadikeun panghampura nyaeta kana kasalahan ibadah urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan saya panghampurana Gusti Allah, mudah-mudahan nu dicarioskeun si beuring sing aya hikmahna sing jadi ilmu manfaat kanggo sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Khutbah sofa wa kadar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.